Duh, kieu aing sagara rabut kieu, aing sugan teh ka sawah teh euy. Heuh, buruan. Ka rabut. Mang nepo pemandangan gitu ke belah ditu. Yuk. Sugan we teh tempoeun euy. Ke belah ditu. Heeh. Yuk. Sugan we teh yuk. Ayo. Menghilangkan penat euy. Tuh, benernya Ki. Ini sakitu indah na kieu alamnya. Heeh. Ngabalan terang. Tatangkalan hararejo. Nikmat mana lagi Tuhan berikan lagi. Heeh. Apa nama indah Ki. Wah, anjing ngalaman pisan anjing di ditu aing lagi capek-capek teuing teh. Coba aing ti tadi karek menang hiji di itu bulu teh. Duh, aing mah meuni balangsak balangsak teuing yeuh. Ih, anjing. Si Iki jeung si Boan kenal gitu. Wah, aing gawean ya anjing. Ah, anjing kepo aing teh ka dia. Heng, ka mana maneh? Ka dia tuh. Woi, Bi. Woi. Naon maneh di dinya? Oh, ngala belut ka dia we, sok ka dia kuat. Yo aing. Oh, sok. Keur naon Bi maneh di dieu? Burit-burit. Geus menang sabaraha hiji belut nabi. Ih, puguh ieu belut heng. Cing aing meuni tas-tas teuing ieu badag ieu ieu anu leutik. Sudah kieu umur ieu. Aing meuni liat tuh bisa aing. Cing. Aing mah erek mana dicobaan ieu euy. Bener. Sekuat-kuat pengen belut atuh Bi sia teh. Laku teu kuat mah sia teh. Cik kurang ajaran ku uing. Cobaan, coba. Oh iya tuh cobaan ku maneh aing meuni ese anjing sugan beunang atuh ku maneh mah. Cik awas atuh lah. Anjing teh. Lihat aing euy. Sekuat-kuat pengen belut atuh sia teh. Ese. Laku lah sia teh. Biasa badag euy. Emang bener badag ini tadi aing teu kuat pisan. Ih, badag Bi mah. Heeh. Kurang ajaran. Wah. Kabur aja kabur. Si goblok nipu ka aing sia kehet wanian. Aingnya cirit teh.